Yang akan Bapak bahas kali ini tidak akan banyak. Santri. Ya, santri itu terdiri dari 5 huruf. Santri, sin, nun, ta, ro, dan iya. Ya. Kalian juga kan? Almaghfurlah Allah yarham sana Pak Haji dulu sangat suka sekali kalau ada siswa dari Aliyah Yafika yang basically-nya ya sekolahnya pesantren. Termasuk Bapak salah satu saksi hidupnya. Bapak tukang kaberangan. Salah. Aduh. Eta panyebut Bapak tukang kaberangan asa di karya punya tet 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 tet. Dulu Bapak berangkat dari Nagrak ya, Bapak. Itu cacan sekolah. Kayak tangkalan kabel, aya kene nya. Iya. Nang teh saksi bisu eta. Jemput teh bapak teh, jeung kapangi. Heh, Abdul Rasid. Siapa sih? Ayo. Nah. Nah, kaberangan. Lain ngomong jawab. Nang ieu. Aduh. Siap teh. Enggak matang siang teh. Burit teh. Oh iya. Baca Alfiah. Alfiah. Lain. 5 B. 5 B. Baca. Wala Muhammadun wa ibnu Maliki. Aye. Ya enggak? Sok enak mah WC. Mawa WC. Bersihan WC. Ya apa-apa nih tak. Bae da kaberangan nya. Tah ayeuna ge lamun aya nu kaberangan kitu bener ka Arif teh nya. Bawa ka WC. Cina ngagosok ka WC. Minum ya. Sebetulnya Bapak juga susu suka ya. Cuman Bapak ada amanat dari istri Bapak. Ngopi boleh di luar, nyusu tetap di rumah. Ada yang salah? Tidak, tidak, tidak. Tekengingnya ngawartosan, tekeng setting susu teh goreng kana beuteung. Anu halus dina dada. Gelap, gelap. Lanjut. Jadi berbuat baiklah, suatu hari juga akan dibalas oleh Allah dengan kebaikan. Sok Bapak nyuhunkeun hidup sebagai pelajar, tong sok ngarungsingkeun ka guru teh nya. Engke mun hidup jadi guru ke dirungsingkeun leuwih 2 kali lipat. Bukan mendoakan, karasa ku Bapak. Tapi Bapak alhamdulillah dulu ketika menjadi siswa di Aliyah, alhamdulillah. Aya tugas antar. Maksudnya antar heula, di pikiran heula, dengek can beres. Di pikiran pusing lieur tutup ke. Ya, isukan naros ke. Beres tugas? Tos. Bapak di kapungkur ke taraniron. Aing ningali mosok. Al ilmu nurun la tahsulu ila niron. Ayo wae jadi mama. Nah, gitu ya. Santri, anak-anakku sekalian, makna santri itu teh banyak ya yang menyebutkan. Cuman ada yang menyebutkan santri itu kalian juga sebagai pelajar ya, santri kalian juga. Ya, karena basically siswa aliyah itu adalah hakikatnya seorang santri juga. Cuman orang biasa jadi seorang santri. Baik, kita akan lanjutkan. Santri itu terdiri berapa huruf? 5. Sin, nun, ta, ro, wawu, ya. Oh, genapnya. Salah. Seberapa huruf? Genap. Oh, betul 5, gak ada wawu atau maksudnya santru katanya. Santri, sin, nun, ta, ro, ya. Lagi. Sin, nun, ta, ro, ya. Sin, nun, ta, ro, ya. Sin, nun, ta, ro, ya. Awas, konsentrasi. Lu salah, karekeun setra. Coba ulang. Coba cepil, angkat kaki. Siap. Sin. Yakin? Jempol. Sin. Sin, nun, ta, ro, ya. Mau jawab. Sin, nun, ta. Ya. Ya. Berarti 5. Santri. Iya, santri. Santri. Hidup santri. Sekali lagi, hidup santri. Hidup. Itu lengan atuh. Hidup gitu ya. Anu teh. Hidup santri. Hidup. Hidup. Sekali. Hidup. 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 Sekali lagi. Hidup. Hidup. Bersin. Ya, salah bersin teh ieu teh ngaluaskeun batur. Jeung ngaluaskeun batur, dua ngageuleuhkeun ka batur. Kaciplok. Eta nu ngaplokna nu bahaya, aduh. Ya. Pas ditinggal ya, oh. Ya. Santri, sin. Hafalkan ya. Sahlul khalqi. Sahlul khalqi. Wat tasarruf. Wat tasarruf. Santri itu harus sahlul khalqi, artinya harus mempunyai sifat lemah lembut. Ya. Sahlul khalqi wa tasarruf artinya lemah lembut dalam sikapnya. Sok jadi santri mah kudu bager ka batur. Ulah siga tadi batur ungutkeun. Pek hiji waktu aya nu mungutkeun ka hidep nepi ka locot huluna ge. Teu nya jadi santri. Ada juga yang menyebutkan santri itu sinnya bukan sahlul khalqi wa tasarruf, tapi satrul aurat. Satrul aurat. Artinya menjadi seorang santri itu harus bisa menutup aurat. Ya. Entong jadi santri tidak bisa nutup aurat. Wanita, Bapak tetap tekankan kepada kalian, nutup aurat tong eleh ku cau nya. Cau mati mimiti make baju hejo, baju koneng, tara lepas hijab. Geus teh koneng, alim dibuligi depan plus teh kana tarigu jadi naon? Goreng. Jadi pisang, jadi cau itu pisang. Ya. Geus teh kudu dibuligiran si cau, pacek cau teh aku isin. Tong lah buntel aku, pan dibuntel geuningan siga mumi naon ngaranna? Molan. Pan molan. Aya hiji waktu cek cek tuh dibogana teh dikeuretan ipis-ipis, der geus kitu teh. Tong dibuligiran teh ngapi hayang dibungkus sisina. Aya kan? Cauna nool kitu tadi disebut. Putri nool. Padahal cau nool. Jadi putri nool. Jadi istri ulah eleh ku naon? Cau. Cau wae mimiti mate babon. Jadi sok tutup. Karena anak-anak sekalian yang harus kita ingat, satu lembar rambut wanita terlihat, maka nanti di akhirat siksaannya sangat cukup berat, ya. Kepada yang lain mahram, lain mahram. Mata kada ya upami urang amun kada rancangan sok aya kajadian kieu. Gogolehan dina kursi teh geuning, aduh ya kursi mana betahan. Sudut, kursi sudut, sudutnya kada di sudutnya. Kursi sudut betahan. Pek teh aya rambut urang tersisa di dinya. Tertinggal darontok. Rontok. Itu kalau kubronya. Rontok. Hiji waktu aya pameget amang kadinya nu bukan muhrim kalian. Ieu bungsahan, ye panjang-panjang teuing. Ditingali kalian walaupun tidak merasa dosa kabagian dosana. Naudzubillah min. Pak istri masih upat ipet. Upat ipet. Tong bulukak belek bisi aya nu ngebelek kok. Ya, kade istri mah ulah bulukak belek bisi aya anu belekok. Sok istri sing andalemi upat ipet pret alah. Oh eta mah teu kakemot meureun nya. Lah kemota teu kakemot eta. Keun ari hitut mah nya da manusia normal. Istri osok hitut osok. Osok. Kan istri mah tara ekstrim siga pameget. Pan pameget mah di mana we eta teh. Di jero kos ge duh bulusuk. Wah. Si eta digarotong ka WC. Nah, busiatnya. Istri mah tara, "Bapak abi izin ka pengker," cenah bari leumpang ka hareup kira lieur mah teh. Lumpat teh ka WC tutupan, cekrek. Astagfirullah. Asupan ke kelas kana sela-sela ya. Keur diajar lieur. Lenang dong. Keun bae, berarti Allah masih keneh mere kalimat tanpa ngamumurah. Panu corona mah teu kameunang naon lain. Mantak upami anu hitu tong cekcok, sesek ku sareme tong beak. Ulah pada meungpeun. Mantak naha hitu terus disebut hitu mulek ieu teh hitu teh. Nabat mulek, rek teu mulek kumaha? dek asup kana irung ieu ditutupan. Mana mata ngulak aya. Mata mun aya dut. Busara. Ya. Jadi sekali lagi, santri itu harus bisa menutup aurat, satrul aurat, ya. Dua, nun, apa? Nun. Apa makna nun dari kalimat santri? Nasirun lidzalim wal madlum. Harus bisa menolong orang yang didolim dan yang mendolimi. Bisa aja mah ngadolim, terang dolim. Dola terang dola. Dola mah Dolim sekolah. Sok ngaku atuh ka hayang mah nya. Ya. Dolim, orang yang didolimi bantu oleh kita. Atau yang terdolimi bantu. Santri harus begitu. Di jalan, jalan raya, aya nu bade nyebrang, sok seberangkeun. Ngan kade taros heula. Bisi aya kolot keur diuk, gerobok luhurna. Kiwing goblok sisi. Ini kitu nya. Cek ini ini. Jadah. Pokoknya ini teh geus adek balik. Taros heula. Ma, ini ibu pada nyebrang, ayo ku abdi urang halangan mobilna. Gitu. Halangan mobil kan. Jebret. Atuh ulah kitu. Nah, tinggal heula jalan kosong. Kada tong lompatan. Bapak pernah melihat aya komo istri, aduh eta teh erana teh beak karep. Lumpat ti kosong. Ada sapatuna katiga. Ngadapang di jalan raya. Oh awewe kan aduh. Erana mah teu sabaraha, nyerina mah teu sabaraha. Nah, anro kaluhur. Untung di calana, sia di calana. Ya. Udah kemarin ke sami nya. Matak taros heula urang gampang kedewek. Lalu di sisi jalan tembak lompat ke sisi. Gua mau kemana-mana. Keur mobil waktu itu kebayang eta naon cenah aja. Ya, tolong orang yang didolim. Ya, insya bukan hanya manusia, makhluk yang lain juga. Tolongan, aya ucing. Eta mah orang yang mendolimi, beja mun najong ucing teh, heh, tong najong ucing ke mana bakal ditojong ku naon? Ucing. Ku batur. Ucing rek kumaha najong. Biasanya aya kena ucing mah dibalas langsung oleh Allah. Biasanya mah. Mun urang nakol ucing di waktu bakal urang kena. Biasanya ucing sok we raoskeun. Nya. Eta teh ucing teh da ucing. Kamu harus punya peri keucingan ya. Oke, kamu ke manusia mah peri kemanusiaan, ka ucing mah peri Ucingan. Oh ini mau ucing, padahal ucing teu nanaon geura. Nya anjing-anjing teh meow meow. Naon teh maneh? Meow meow oh. Tajong urang teh. Cek ucing. Papanggih jeung hayam. Ucing teh meow, kunaon maneh? Cek cek hayam. Urang nya ditajong nu boga imah itu. Maneh mah selalu aing mah ditengor cek hayam. Pare eta cenah urang teu pira macokan pare atuh loba aing teh mah meakeun sakarung. Maneh ditengoran. Goblok jelema teh. Ayo ah besti. Arulin eta saha? Ayam. Ucing jeung Ayam. Panggih jeung sapi. Mana maneh? Urang teu heula ka jelema lah. Nah, kunaon kitu? Oh, urang ditengor tas ieu ditajong. Saleuheung maneh mah. Aing nu nyeri hate nama. Cek saha? Sapi. Naon nyeri hate kunaon? Urang susu diomean. Susu diperes apa dikawin henteu. Dasar. Cek saha eta? Sapi. Sapi. Lanjut. Jadi santri itu sanya satrul aurat ya, harus mau menutup aurat. Nunnya nasirun lidzalim wal madlum. Mau menolong orang yang didolim dan yang mau mendolim. Tolongan jangan mereka dolim teh lain nolongan ngadolimna, tapi bejaan yang kitu teh ul. Teh kenging bisi hidup engke karasa. Nah sok aya nu curhat, urang nyeri hate jeung ku si itu tuh diputuskeun. Kumaha carana? Ah, atuh cinta ditolak dukun bertindak. Ya cenah ieu. Cai we cenah ieu, banjur ke situ pasti ngamuk. Nah, tulis lumayan eta keur statusnya. Caption. Teman yang baik itu yang mau mengingatkan dikala kita lupa. Saling memberi dikala kita tidak punya. Ya mana hayang, mun meuli sebelah ka warung ya mana sanok mah. Sok sawap ewang meuli bala-bala sakekela ewang itu jeung teman mah. Setuju? Itu bapak mah dageul. Santri tanya, tarikun lidunub atau tarik lidunub wal atam. Jadi santri itu harus mau meninggalkan dosa dan dosa. Atau tarikun atau taknya itu bisa tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat. Ya, ulah loba teuing dosa atuh jadi santri mah nya. Insya Allah. Asubuhu bada min qalatihi walailu dajami wa baratihi. Asubuhu bada min qalatihi dajami wa baratihi. Hari santri dari santri untuk negeri, siap mengabdi walau bersarung berpeci. Kami tetap serta bersama NKRI, walau kami tak berkemeja juga berdasi. Asubuhu bada min qalatihi walailu dajami wa baratihi. Faqarrusula wa bidilalatihi. Ya, jadi santri itu sinnya satrul aurat, harus mau menutup aurat. Nunnya nasirun lidzalim wal mazlum, tolonglah orang yang didolim dan yang mau mendolimi ditolong, jangan terjadi pendoliman. Apalagi taknya tarikun lil dunub atau tarikul lil ma'asi, tinggalkanlah dosa, banyak tinggalkan dosa, jangan banyak membuat dosa. Karena kalau kita banyak berdosa, Allah akan segera menurunkan azab kepada kita. Naudzubillahi min. Ya. Sok, ulah seueur migawe dosa. Terutama bapak nitip salatnya hidup. Soalnya bapak seueur keneh ningali dia seueur keneh nu tara netepan salat. Sing karunya ke orang tua terutamanya anu tos teu aya nu aya keneh. Alia kan pulang sekitar jam 2 ya. Makanya di sini ada sholat duhur dulu. Wih teh ka bumi udah capek geledug ge bobo. Mah gugahkeun ke asar. Mah pas digugahkeun teh oyag kabeh. Oke di akhirat ditanya, "Man rabbuka?" Salat. Kumaha tuh? Balikeun deui ka dunya. Sorry lah yau. Moal bisa disiksik diwalang-walang diuyahan disiksa naudzubillah min. Bagi orang yang meninggalkan sholat sudah Bapak terangkan ada 12 siksaan. 3 diantaranya akan diberikan di dunia secara langsung. Mana? Diangkat keberkahan rizki dari orang-orang yang kita cintai. Bapak urang keur mah usahana hese, kurang teu dibantuan doana. Sok bantosan urang nya. Gitu salah sawisna tos netepan. Bapak juga akan memberikan kepada kalian salah satu amalan ya yang dapat memberikan kita keberkahan hidup. Bapak bisa lintuh ya, Bapak bisa lintuh, rizki alhamdulillah berkah. Apa salah satunya? Tidak meninggalkan doa kepada kedua orang tua setelah sholat. Nitipnya, pami atos teh doakeun ku. Pak, orang tua teh saha? Orang tua, anak-anakku dengarkan. Orang tua itu ada 3. Orang tua kita itu ada berapa? 3. 1, abun wa umun. Ayah dan ibu yang melahirkan kita dan mengurus kita. Indung bapak asli aku. Atau orang tua kita asli. Ya. 2, abun wa umun yu'allimani. Orang tua yang kedua adalah ayah dan ibu yang memberikan pelajaran kepada kita atau mengajar ka urang, mengaurukan ka urang. Guru itu orang tua kita juga ya. Yang ketiga siapa? Abun wa umun yujawijani, orang tua yang menikahkan kita. Mitoha. Itu teh kolot urang keneh. Ya, jadi orang tua ada berapa? 3. Ada 3 ya. Orang tua asli, bukan orang tua palsu ya. Orang tua yang mendidik kita yaitu guru. Dan yang ketiga adalah mertua kita. Kita kumaha baru mitoha gitu. Ya. Nah, calon boleh gambarnya. Camer calon mertua. Calon mertua. Nu tos gaduh alhamdulillah, nu can kasihan dulu. Nah, ya. Oh, jangan dulu mikir, kita pendidikan dulu ya. Kan tingkatannya juga madrasah Madrasah ibtidaiyah, madrasah sanawiyah, madrasah aliyah, kuliah, nikah. Gitu kan? 5 tingkatan ya. Terakhir, bukan terakhir. Yang keempat apa? Ro. Rahimun bid du'afa wal mustad'afin. Artinya, kalau kita ingin menjadi seorang santri sejati, kita harus sayang bidu'afa kepada orang-orang yang lemah. Sing nyaraah kanu lemahnya. Aya teman kan urang ge lamun keur upacara geuning ngajengkang ha. Tuluy digarotong diasup ka WC. Heeh, oh pan hayang utah. Hayang utah. Pan aya nu kitu mah lieur, jelema gering mah lieur. Nya pas keur upacara jo kolea, kolea. Kunaon? Aduh cenah abi teh lieur. Dibawa teh ka UKS. Erek teh manis. Kopi. Hayang naon atuh? Hayang utah. Kumaha lieur? Ditawaran nu ngeunah mung. Kalau hayang naon? Utah. Gitu ya. Gitu. Rahiman bidu'afa. Sing sayang kan lemahnya, tolongan teman kita kalau ada yang sakit sok bebeja era ka guru wartos kareta. Pangartos kanjing ka guru piket tapi teu kuat lieur bisi locot. Dek wih weh. Pan dibantu ke teman, insya Allah. Ya. Terakhir ya. Ya-nya apa? Yasirul qil wal qal. Apa? Yasirul qil wal qal. Artinya santri yang baik itu yasir, sedikit, qil, berbicara, wal qal dan berbicara. Artinya tidak banyak berpendapat lah, tidak banyak berbicara. Repeh we, urang mah repeh nyaho-nyaho diumumkeun nya. Maksudnya diumumkan jadi siswa terbaik. Orang yang baik itu adalah orang yang tidak banyak bicara. Eta bapak lo bang ngomong cenah, heuh mun bapak jempe mana kumaha tuh ge. Ya, karena mudah-mudahan apa yang Bapak sampaikan menjadi manfaat. Ya Allah ya Rabbal alamin. Asubu bada walailu dajami wa gharatihi faqar rusula wa ala wa hada subulan bidilalatihi. Santri pondasi berdirinya negeri ini, berjuang demi tegaknya sang merah putih. Patutlah bangga kita menjadi santri, santri yang cinta tanah air NKRI. Asuh. Rusula qadlau ala wa hadza subulan bi zilalatihi. Terakhir kita angkatkan tangan kita, kita berdoa mudah-mudahan sekolah kita ini khususnya lembaga kita ini mendapatkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala dan MAYPK semakin maju, semakin jaya. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak satu kali, kalian satu kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma gfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma hfad ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma gfir li ummati sayyidina Muhammad magfiratan amatan ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amatan ya rabbal alamin. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad parajan ajilan ya rabbal alamin. Rabbighfirli warhamni warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli warhamni warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli. warhamni warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Susutkeun kana rarai masing-masing nya, kade kana rarai babaturan. Mudah-mudahan perkumpulan kita kali ini mendapatkan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Unzur ma qala wa la tanzur man qala. Tinggal anu ku bapak dicarioskeun, canang nu ku bapak dicarioskeun, mudah-mudahan manfaat maslahat hidup sing jadi santri nu manfaat dunia akhirat. Amin. Berhasil dunia akhirat. Amin. Bapak mungkin sebagian dari guru akan bangga melihat suatu hari kalian turun dari mobil. Wow. Pakai dasi SD. Tuh atuh, Bapak kan berenang teh. Emut keneh ka abdi. Saha? Abi baheula nu busiat. Ulahnya ulah aya. Abdi anu kapungkur di Alia Bapak, Bapak mah kan teh emut ka abdi, abdi mah emut ka Bapak. Gitu teh. Abdi doakeun ayeuna tos janten seorang pengusaha. Oh, jadi naon? Abdi anu teh gaduh perusahaan pabrik tutut. Oh iya. Di abdi Pak tutut hijina hargana 1 juta. Nah, meuni mahal sebab tututna di sawah teh ka bumi cenah leupak sorangan. Palingan mahal tututna tuh. Ya itu dicanakan. Leumpang di imah cenah ka bumi. Ah, mana mah bisa ngabodor. Depan lu pakai tukang ngabodor. Nah, kita baik tanya. Mudah-mudahan sing panjang yuswa sadayana. Doakan guru-guru di Alia sing panjang yuswana, barokah milik rizkina. Dan doakan juga Bapak ya. Kebetulan sekarang Bapak lagi banyak acara ya. Asik. Mudah-mudahan bapaknya sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Hiji deui nyungkeun like, comment, and subscribe. Ya, nama akunnya Raudhatul Jannah Persamana ya. Raudhah itu taman, jannah surga. Wah, taman surga yang ada di Kersamana. Jadi saya yang ameng aya taman surga kayak gini. Tolong di bawahnya. Mudah-mudahan Alia ini juga menjadi tempat pendidikan yang sangat luar biasa sukses ya. Salah satunya ya, iya Bapak. Mudah-mudahan Bapak panginten, tapi Bapak ingin kalian lebih dari Bapak ya. Karena banyak lulusan-lulusan Alia yang menjadi orang-orang hebat. Amin. Kalian juga tunjukkan ya, Bapak ngiring doa, mudah-mudahan panjang umur sadayana. Mungkin dari Bapak dicukupkan sekian ya. Ada pepatah mengatakan, bukan pepatah, ada sebuah pantun mengatakan, dan tadi awal bukan pantun, langsung tutup pantun ya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Boleh, kalau ada umur panjang, kade tong nong maninya. Burung irian, burung cendrawasih. Itu burung ya. Cuman alhamdulillah Bapak di rumah tidak ngukut burung. Kenapa? Karena kalau Bapak ngukut burung kan disebutnya Ustad burung. Nah, nggak saya ngukutnya. Ustad burung, pan di Sunda mah burung teh. Burung teh burung. Jelema liar. Ya. Tapi bukan berarti yang ngukut burung oke jelema burungnya. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Saninten buah saninten, saninten di parapatan. Hapunten, abdi hapunten di aya kalepatan. Apalagi ya? Bapak mah soalnya dadakan aya nyian pantun teh nya. Kalau ada kain batik jangan lupa pakai selendang. Kalau kalian punya wajah cantik jangan lupa sembahyang. Ya. Kalau kalian punya senapan jangan lupa berperang. Kalau kalian punya wajah tampan jangan lupa berperang. Jangan lupa sembahyang ya. Jangan lupa berperang. Baik, mungkin itu saja yang Bapak sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Kami dari kru yang bertugas pada siang ini, tepuk tangan dulu untuk OSIS MA yang 3. Sangat luar biasa ya OSISnya ya. Bagus tak? Bilang 3 kali bagus. Bagus, bagus, bagus. Sekali lagi, OSIS MA Yapika. Bagus, bagus, bagus. MA Yapika hebat ya. MA Yapika hebat, hebat, hebat. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.